Jelema anu tangguh lain anu teu pernah labuh, lain anu teu pernah ngarasa ripuh, tapi jelema nu tangguh mah manehna milih hudang tuluy ngeureuyeuh deui ngalengkah daripada kukulutus loba ngeluh. Sanajan saeutik oge, tapi lamun dileukeunnan mah geus tangtu aya hasilna. Beda jangan saukur dilamunan, sakumaha gede oge tangtu moal kacumponan naon anu dipikahayang. Sanajan loba pangabutuh, tapi ulah nepi ka ngeluh. Sanajan loba kapeurih, tapi ulah nepi ka sedih. Hirup di dunia teh kur sakali, jalani, syukuri, jeung hadapi ku seuri. Nu penting mah lain kumaha sangka batur hade ka urang, tapi kumaha sangka urang bisa hade ka batur. Lain batur anu kudu nyenangkeun urang, tapi polah urang nu kudu nangtukeun naha kuring teh bagja atawa henteu.